Nah, kieu sirahnya diisuk can kopi. Dah aing ka lembur heula ah. Sugan we di lembur si Ece bogaan kopi ya. Aya moal kira-kiranya. Ah, bismillah we ka ditu juga we kiteang. Aya eueuh nya bogaan aya. Gimana? Kalah. Assalamualaikum, Cek. Amang itu. Tuh, boga kopi teh, Cek euy. Dong teu nyaho amang sia wae mang itu. Kerjaan nyeun video jeung video we viral henteu gajian henteu. Gagal atuh kitu mah ya. Alah, geus teu manggi kopi di wae shooting poe ayeuna mah ya. Coba nulis carita teh ulah sok dileungitkeun tah kopi teh. Aing geus jadi geus teu ngopi di wae. Alah, ngeripuh aing ya. Geus teu ngopi di wae. Kadulur kabeh. Kot geus didatangan kabeh di kulon kidul kaler. Geus nepi ka tung lang didatangan kabeh. Kot nu barogaeuna teh bang kopi. Sugan syarat kabeh nya. Cai sumur ieu teu nalaheur cai. Aya nu hiji caina eueuh kopina. Aya kopina han tinggal cangkangna beak mun ku salakina. Suwe ieu mah yeuh. Hah, alah. Aduh, ayo maneh jang, kumahaan maneh, nabrak orang kieu. Arek ka mana atuh jang, maneh kok lurusuan kitu nih katanggal lompatan. Urang keur latihan balap lompat mang, jaker ngiluan lomba Agustusan. Sugan we juara mang, lamun latihan wae mah. Lumayan mang, juara hiji ge ke kamari, menang gayung lope. Atau kira-kira jang, lompatnya make mata ye. Abatan mobil taronton maneh mah main tabrak wae amang. Lompat mah pakai suku mang itu, lain pakai mata. Latihan sih latihan jang. Main hajar wae maneh mah. Kok dorong laki ye tinggal di amang tuh. Abatan mobil taronton wae maneh mah. Awak kuntet oge main hajar wae amang. Tuh mang, urang ge sarua, barunda tong balikeun 19 ah. Oh, ai si ayan, si anu nabrak, si anu minta ganti rugi kumaha sih? Nyaho urang keur lompat, lain mah lumpang nabla seberang itu tuh. Ayo mah belah dieu. Oh, ai si apian, pan ieu mah geus nyaho jalan umum. Amang rek leumpang belah mana we bebas emang ieu jalan bapak moyang maneh. Dumuk amang nu salah. Urang keur lompat, nyawa urang keur lompat ka belah dieu, kun amang kurang teu ngeser ka belah ditu. Pas amang bejakeun ka bapak urang. Aduh, aing ieu budak. Diambekeun mau kene aing gagal ngopi di indungna. Ayeuna ditabrak ku anakna. Coba dibejakeun di ka bapana. Aduh, nasib aing kieu teuing ieu. Aduh, ampun budak teh. Daripada aing bingung ya. Kieu salah, kitu salah angger we disalahkeun kena wae aing ku budak. Aduh. Mending ka mangaang wae kitu nya. Sugan we aya rezekina aya di itu mah ye. Pan piraku we kieu nambah can menang 3 liang acan. Coba bismillah ya ka ditu urang ya. Sugane manggih kopi aya di itu mah. Tadi mah jawena gagal kopina. Sugane menang 3 liang wae kieu mah ye Ya, itu Ya, kita uwi ke mama. balik meureun wae kieu mah. Hmm. Naon sia? Cirik. Dia lagi gumang itu. Lehan pisan. Ka mana ya sia? Ini ka bapak, ke bengkel. Oh, wah aing tadi ka imah ka bengkel bapak sia ka mana meureun aing neangan. Nganter aing ayo, nganterin budak. Ayo. Sugan indungna balik. Ayo. Duh, riko kot budak. Beneran ya jelmana ya. Kumaha mang teh ya rame nambal.
Lah, lumayan lah. Opat angkaun mah. Kepasang meureun poe mah ya. Ya, syukur atuh lah. Ini ngadon cari ke lamangnya. Jauh mantu udah ambil tuh. Bagus. Aduh, jangan amang ti isuk. Teka panggil-panggil ya. Ini kita leuseuh, aya anu mah di bengkel. Beneran Mang sarua jeung uing beneran. Terus kolot teh masih we kene masang. Mun bisa mah ulah Mang, jauh-jauhkeun lah. Terus ka aman ku uing. Tengari hayam-hayam acan. Amun payu mah piti kena oge kuing dijual mah. Kalau mun bisa mah ulah lah. Jauh-jauhkeun. Aya mah kalot urang tarobat teh, tobat. Ini mah geus. Naon sia kita? Henteu Mang. Syukur atuh aya rame mah. Sugan we gitu uing bisa ngecok 10 mah 20. Aya jeung meuli udah 3 batang mah. Aya gede-gede mah eueuh aing da. Aya nu gede tuh di jero tuh balok tuh. Diisuk. Naon sia? Tuh les ngopina. Wah Mang ah, geus keun bae. Jangan apal di nu caritaan aja geus dileungitkeun kopina. Sabab anu nu caritaan aja koret geus bener kopi-kopi acan. Lapur ah. Aing budak diambekkeun mau lu kene aing gagal ngopi di indungna ayeuna ditabrak ku anakna coba dibejakeun di ka bapana aduh nasib aing kieu-kieu teuing ge aduh ampun ah budak teh alah geus teu manggi kopi di wae shooting poe ayeuna mah ieu coba nulis carita teh ulah sok dileungitkeun tah kopi teh aing geus jadi geus teu ngopi di wae poe ieu mah suwe